Sateacan aya deklarasi Juanda, Indonesia masih ngagunakeun ordonansi Hindia Walanda atau peraturan zaman Hindia Walanda. Dina ordonansi Hindia Walanda teh disebatkeun yen pulau-pulau di Indonesia ngabogaan maksimal 3 mil laut di garis pantai. Leuwihna teh disebat laut bebas. Ayana laut bebas teh ngarugikeun Indonesia sabab seueurna sumber daya laut nu dicandakan ku kapal asing. Sebab masalah ieu, Insinyur Haji Raden Juanda Kartawijaya, Profesor Dr. Mochtar Kusumajah, jeung Profesor Dr. Hasyim Jalal ngayakeun pertemuan kangge diskusi. Menurut orang, ordonansi Hindia Walanda teh ngarugikeun pisan bangsa Indonesia. Bener, seueurna kapal asing anu nyandakan sumber daya laut nyebabkeun urang rugi dina bidang maritim. Seueurna kapal asing oge bisa ngancam kadaulatan NKRI. Kusabab eta, urang kedah ngagentos gagasan lami ku gagasan anyar, nu henteu ngarugikeun Indonesia. Gagasan naon nya nu cocok jeung nagara kapulauan siga Indonesia? Kumaha lamun urang ganti gagasan Hindia Walanda jadi Archipelago State? Nu kumaha gagasan Archipelago State teh? Archipelago State teh miboga prinsip negara kapulauan, nu di mana wilayah laut atawa perairan antara pulauna teh mangrupakeun bagian ti pulau eta. Jadi wilayah eta teu bisa dibebaskeun ke loba nagara, nu artina nagara batur teu meunang aya di daerah perairan Indonesia, kajaba aya izin ti nagara urang. Setuju. Salajengna, naon deui rencana arurang? Urang kedah ngadamel deklarasi keur negeskeun ka nagara lain yen wilayah laut di sakitaran Pulau Nusantara mangrupakeun wilayah kesatuan jeung kadaulatan Indonesia. Insinyur Haji Raden Juanda Kartawijaya, Profesor Dr. Mochtar Kusumajah, jeung Profesor Dr. Hasyim Jalal diskusi ngeunaan deklarasi. Panjangna proses ngadamel deklarasi ieu ngabuahkeun hasil nu akhirna dikaluarkeun dina tanggal 13 Desember 1857. Deklarasi ieu ayeuna dipikawanoh ku nami Deklarasi Juanda. Sampurasun. Wilujeng siang sadayana. Simkuring di dieu bade ngedalkeun eusi deklarasi. Kahiji, Indonesia nyaeta negara anu miboga ciri khas jeung corak sorangan. Kadua, Indonesia mangrupakeun nagara kapulauan anu ngabentuk hiji kasatuan. Tujuan deklarasi Juanda nyaeta hiji, pikeun ngawujudkeun nagara kesatuan Republik Indonesia atawa NKRI anu utuh. Kadua, pikeun nentukeun batasan-batasan wilayah nagara kesatuan Republik Indonesia nu didasarkeun dina asas nagara kapulauan. Jeung nu katilu, pikeun ngatur lalu lintas damai pelayaran nu leuwih ngajamin keamanan jeung kasalametan nagara kesatuan Republik Indonesia. Saatos deklarasi eta dicetuskeun ku Juanda, aya nagara anu teu satuju jeung nentang deklarasi eta. Nagara anu teu satuju teh nyaeta Amerika Serikat, Inggris, Australia, Prancis, jeung Selandia Baru. Urang teu satuju ayana deklarasi eta. Kunaon? Naha beu teu satuju? Urang geus nyieun peraturan eta keur kebaikan babarengan. Alus jeung hadena ge geus urang pikirkeun bener-bener. Nilik ti situasi nu henteu kondusif sapertos ieu, seueurna kapal-kapal asing nu berlayar di laut Indonesia jeung nyandakan sumber daya laut mun henteu ditindaklanjuti pasti bakal ngancam kadaulatan NKRI. Eta geus cukup adil kangge sadayana. Henteu, ieu teu adil tingali ti segi mamana ge ieu teu adil. Urang hayang hak urang dibalikeun. Rapat teras jalan, debat jadi beki panas. Juanda kalawan gigih sarta teguh kana pamadeganana, ngajuangkeun hak perairan Indonesia. Saatos rengse rapat PBB kahiji, Juanda, Hasyim, jeung Mochtar diskusi deui. Ayeuna kumaha strategi urang keur ngayakinkeun nagara-nagara sejen supados ngadukung urang?
Kumaha mun urang ngajak kerjasama jeung menteri-menteri nu sejen keur ngaminimalisir karugian, tong nepi ka sumber daya urang teras-terasan dicokot ku batur. Benar, disatuju. Dina urang diskusikeun jeung pamarentah supados tiasa didamel undang-undang nu ngabahas tentang laut NKRI. Insinyur Haji Raden Djuanda Kartawijaya, Profesor Dr. Muchtar Kusumaja, jeung Profesor Dr. Hasyim Jalal ngayakinkeun menteri jeung pamarentah pikeun ngajuangkeun perairan Indonesia. Usaha henteu ngahianatan hasil. 8 tahun kemudian, tepatna tanggal 17 Februari 1868, terbit UU nu ngabahas tentang perairan Indonesia. Djuanda henteu gancang puas. Djuanda ngajak kerjasama ka nagara tatangga sapertos Malaysia, Singapura, Thailand, jeung Australia pikeun ngajieun perjanjian ngeunaan batas-batas laut. Dina sidang PBB nu kadua, Indonesia angger teguh kana pamadegana. Indonesia ge geus teu sorangan. Nagara-nagara lain mulai satuju. Ngan Amerika Serikat keukeuh nolak deklarasi Djuanda. Nepi ka taun 1882, PBB netapkeun deklarasi Djuanda dina rapat Konvensi Hukum Laut PBB 3. Dina konvensi UNCLOS eta, akhirna Amerika jeung sadaya nagara anggota PBB mengakui deklarasi Djuanda. Indonesia langsung nyambut pangakuan eta. Teras nerbitkeun Undang-Undang Nomor 17 Tahun 1868 ngeunaan pangesahan UNCLOS 1882 pikeun negaskeun aturan ti PBB nu nyatakeun yen Indonesia teh nagara kapulauan. Saatos kitu, Presiden Abdurrahman Wahid netepkeun yen tanggal 13 Desember teh nyaeta Poe Nusantara.